Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaa'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa absiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Al-ayah wallahu a'lam bimuradih. Langkung kipayung urang sanggakeun puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Salawat kali salamna mugia dilimpah curahkeun ka junjungan alam. Diabdi Kanjeng Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Utamina anu sing kuring dipihormat para tamu ulama khususna para alumni sekitar pondok pesantren sepuhan di paling tonggok dan pipi yang sekian Haji Ujang Nana Sumarna, sepuhan di paling kedalas nana Mang Ustad J.J. Pauji, di paling bentas Mang Haji Ahmad Ustadz. Ada yang akan terbiasa kesempatan di sini. Sami-sami kesimpulin di Bihorlat. Oke, sapali Ibu Rana Sakti anu nyakseni di acara anu narsakti hadir anu berangkahan kurang disadai nama si Kemi Nolak Sinan Pakti Allah. Kami menadai para muradis, para pengasuh pesantren, pendidik kurang sadayana, rasa naudzur ahli, dari sekitar Malkiah, Katerek, Jatuh Nama Akim, dari sekitar Zulmiah, Katerek, Asyik Muhammad Murtado. Oke, para santri sadayana, sekarang satria anu sami-sami kusimpulin dibanggakeun kana yang kenging rohmat sinar hidayah di Allah Subhanahu wa taala. Amin. Terutami anak urang kumaha urang sadayana. Urang ngajak ka Allah Subhanahu wa taala. Khusus elmu-elmu anu parantos dibagikeun ukur urang sadayana para penggaris karajian sadaya masih jantan ilmu anu manfaat maslahat dunia ramai. Oke, doakeun urang sadaya anu ngaburuk urang sing disarehakeun jasmani kali rohani, sing diparanjangkeun jiwana. Oke, mudah-mudahan sing ditambih-tambih keberkahan yang kita. Amin. Sing ditambih-tambih keberkahan rezeki. Amin. Layang keinginan Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ngurus pesantren nyaeta perjuangan. Daya kompensasi jeung daya perjanjian. Hanya kompensasi anu diandalkan ka Allah. Yang perjanjian yang diandalkan Allah.
in ajriya illa Allah. Terayaan wajamin diwali Gusti Allah. Maka ketika Yunus di pondok pesantren, terutama di pesantren Salafiyah Rawdatul Tarbiyah, anu metodena metode salafi, metode tradisional, anu bertahap dari zaman ke zaman, dari periode ke periode, hingga witan mama almarhum Kiai Habibie Judit Satrasna dikembangkan secara luas almarhum bapak. Ia pondok pesantren masih tetap eksis memegang teguh karena prinsip pondok pesantren Salafiyah. Namun saya berarti tertinggal dari segi kemajuan zaman, sinar peradaban zaman, datang tos sekedar mengimbangi tanah perkembangan zaman. Pendidikan apapun sudah diseimbangkan sinar perkembangan zaman. Itu oke kalau pesantren Rawdatul Tarbiyah sami menyeimbangkan dari zaman ke zaman, dari tahun ke tahun, dari waktu ke waktu, dari periode ke periode, menyesuaikan sinar perkembangan zaman. Namun hari tradisi mahnu saya sudah dipertahankan pertos taparukan. Anu tadina aya pasaran. Dina pasaran ka aya antarib wal intihan. Tos kurang lebih 39 tahun diselenggarakeun di ieu pondok pesantren. Maka ieu anu sebab tradisi anu sae peninggalan para kesepuhan kakung. Aya deui wengi perpisahan anu disebut wengi taparuk. Malam perpisahan ieu tantos di oke tos diselenggaran berkali-kali berpuluh-puluh. Namun nyetir ke para santri tradisi ini ulah dudikin ke saya, ulah dudikin ke dirobah. Dirobah dalam artian sesuai dengan aturan-aturan apapun. Nam saumpamina ayana antawis meriah jen kemeriah dan merenah situasi dan kondisi Indonesia bahkan alam dunia dina kayaan COVID-19 atanapi pandemi wabah corona kurang oke kantos telah mengalami kesemeriah mungkin sepertos tahun-tahun wayang itu para santri, para santriya sadayana pengajian alfiyah tahunan warga pondok pesantren Rawdatul Tarbiyah pada terakhir dinawangi ayana sehingga ending gaya dari kegiatan belajar dan mengajar secara formal di Madrasah. Tetapi tadi terus diingatkan hari belajar mah gaya ujungna dan ayah beresna kapanpun dimanapun dalam situasi apapun silahkan dan teruslah belajar. Manfaatkan waktu di bumi kanggo diajar. Ulah dudikeun waktos anu luas urang libur di bumi urang-urang leha-leha seapal kana perwadah usaha urang teh bahwa paling terang urang di urang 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 dari pesantren geus ka pesantren Rawdatul Tarbiyah di bumi. Maka kudu sing leres-leres akhlak urang sadaya apalah gunanya ilmu yang banyak. Apalah gunanya pengetahuan yang banyak kalau akhlakul karimah kita itu tidak ada. Lalu tidak ada akhlak mah teu aya manfaatna. Anu tinangkos akhlak heula anu teh dibayu kitu. Wabil khusus ku para santri sinar santrian sadaya. Maka insya Allah lamun aranjeun lamun hidup parantos memeliharakan akhlakul karimah insya Allah bakal jadi terjamin manfaat keselamatan dunia lain. Umar itu pengajian alfiyah anu diselenggarakeun di pondok pesantren di Kaping 20. Ya sampai 15 dari 4 piringan naos ya. Kaping 20 Sakat anu biasana 15 Sakat maka digeser rada telat di Madinten Kaping 20 Sakat.
sampai ke ayeuna geungi 20 Ramadan pas sasasi. Biasa ramakeun kitab alfiah anu biasa aos sataun sakali tamat, tetapi ayeuna alfiah sareuwet ditamatkeun dina waktu 1 bulan. Disampaikan dina sapoe teh 3 kali jam salatan ejib, jam 3 siang menjelang sonten, jam salatan wengi, jam salatan duri kelima setengah satu. Tantos eta memerlukan hemotan, tenaga, mental, semangatan, ayam daikan, ayam perdul, ayam utara ngawas, ayam imitian di nama gelumpul. Pasti etamah kehidupan karena oke mangga kelangku ayamuna pendidik mah wal memaksa wal puluh ngagumuka wal puluh nyarekan ada pun ayah sanksi etamah hanya menjalankan peraturan pondok pesantren. Lain berarti benci terhadap santri jadi santri ya, tetapi kata peraturan nadidik dari segi akhlak supaya naik disiplin. Tak panginten kata karek sakitan dajan kita manusia nesna ya, kita manusia nesna, kita sorok, kita jurnia oleh ditambahan kusim kuri, kita buta sorsapi atau kita sorok. Anu alhamdulillah rata-rata tamatnya di ayana dua dinten kapan-kapan sorot langkung di payung diteraskan ku kita haruk bagi simpulin sehingga simpulnya kaya kamar kita jurnia sami kaya kamar kita dua dinten kapan-kapan alpiyah sadi dinten kamar wongi kamar maka menguras tanaga, menguras pikiran, menguras segala rutinnya wongi khusus kami mau pasti capek. Ulah bisa kate capek ngawuruh ngajar ngadiri geurang leutik demi santri kuping ge. Santri jeung santri teh anak batur. Leres. Leres. Emang asalan. Anak batur secara biologis memang daya terkaitan. Tetapi dari segi tanggung jawab dunia para mudaris, para pendidik, para guru kegaduhan tanggung jawab yang besar kanggo kemajuan pendidikan akal Islam terutama kanggo anak yang besar daya gaduh ilmu kokal di dunia di dunia iji itu kena di dunia kena diregep ke usah daya sok bayang ke kuaranya terkenallah terkenal dulu sok sarajan putih terkenal capek, sok sana jangan capek. Terkenal kaya masalah, sok sana jangan kaya masalah. Terkenal itu boga duit, sok sana jangan itu boga duit. Kadang-kadang dasar itu mulanya guru tadi boga duit. Saya boga duit rumah aja saya. Cincin korsi yang harapan santri jadi santri ya digaji itu lain-lain gaji ya. Gaji mau sebuah betul. Iya mah masalah. Baik itu nanti santri santri. Tapi santri perlu ngemot bahwa aja kalau hanya manfaat masalah sing benar-benar mengenang ridho tindai. Sing benar-benar mengenang ridho tindai ku. Itu utami nami. Tah. Iya salah sawis panginten emutan urang saraya bahwa perjuangan ieu teh lain perjuangan alit belajar di pondok pesantren sehingga begitu engke urang kaluar di pondok pesantren paratik hasilna beda-beda ibarat kepelakan aya bongsor aya teres aya kacentet aya hese jadi bakal terjadi-jadi begitu pun urang ke pesantren ieu sering disiram sering dipupuk maka insya Allah kita kekurangan teh bakal subur jeung bakal terjadi
lamun kurang di pondok pesantren sering sare, sering keluar, sering aprak-aprakan, sering diayak, maka itu tanda pos pergelakan antara dipupuk jeung tradisional. Akhirna heuheuh. Eta si pergelakan teh moal jadi jati, si jalmi oge sami. Moal daekeun tumbuh berkembang da kusabab baruten otakna, baruten pikiranana. Pemikiran anak itu berkembang dan kusabab dari kaya itu belajar, maka insya Allah kalau menjalani keras belajar maka bakal keras koyong berkembang pemikiran anak. Tak kumari itu para hadirin sadayana sawallahu dina al-Qur'an innal ladina qalu rabbunallah sumastaqom sanyana jalma anu nyarita pangeran kawula teh nya eta Allah. Terus tuluy sumastaqom eta si jalma teh istiqomah. Pancen memegang teguh kana pendirianna. Upami dina bait alfiyah tentang istiqomah teh aya dina babul kalam. Pertama kalamuna labdun mubidun sastakin wasmun wafidun summa harfun yodan summa staqom satarazzalu alaihimul malaikah saatosna eta si jalma ke istiqomah dina pendirian maka tingali ku aranjeun malaikah turun kalawan nyarita kaeta si jalma Allah tahu wa'ata jalma ketika orang sudah beristiqomah maka anjeun teu meunang sedih jeung teu meunang sieun karena sudah melaksanakan istiqomah sudah melaksanakan pancegna dina akhirat wa absiru bil jannah allati kuntum tu'adun bakal dihubungan kata si jalma sadayana kalawan surga itu adalah perjanjian dari Allah terhadap orang yang melakukan istiqomah. Istiqomah ditakdirkan jadi ustaz, istiqomah ditakdirkan jadi pengusaha, istiqomah ditakdirkan jadi apapun. Hari istiqomah telah berarti ngedeluk cicing di jero iman. Modelkeun ayeuna jelema teh kita cari cicing di jero iman, eta mah heulaanan. Sementara aya virus corona dan geringan angker teu bisa cicing di jero imah da kesel. Urang sadayana santri sami dikarantina selama 1 bulan ieu anu teu ka mana-mana. Ya ka mana-mana mah geus boleh ya. Nu disebutkeun istiqomah teh kudu pancet tetegenan dina tugas-tugas urang lamun ditakdirkeun jadi ajengan. Berarti sok simpan ceg memegang teguh prinsip ajengan. Ditakdirkeun jadi guru sakolah, simpan ceg jadi guru sakolah. Jadi pengusaha, sarua simpan ceg jadi pengusaha. Ulah gawener jeung ulah wakil deui, lamun gawener jadi pengusaha na bakal bangkrut. Jadi ajengan gawener sarua moal parah jadi ajengan. Imam si baweh para santrinya ya sing kuring ngarangkeun buka diraha di Indonesia teh sumur. Imam si baweh teh jenengan aslina Abu Bashar. Bin saha? Bin Abdul. Bin Usman As-Sibaweh. Waktu lahirna tahun sabaraha Imam si baweh? Aya dua kaul itunya, aya anu nyebatkeun 148, aya anu nyebatkeun 177. Aya dua kaul. Aya anu nyebatkeun Yuswa Imam Sibaweh keur mikeun ngakangan turkeun 72 tahun, aya anu nyebatkeun 40 tahun pas. Ya kayak ngarantu, Sibaweh sib, sib teh hartosna buah kato. Weh, wangi.